Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaum muslimin dan muslimat dimanapun berada, puji dan syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam semoga terlimpah kepada junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga dan para sahabat, dan sampailah kepada kita semua. Selanjutnya kita di sini akan mempelajari yaitu nadoman kifayatul adqiyah dengan logat bahasa Sunda, yang mana kitab ini adalah kitab sufi, kitab suluk, yaitu tarekatnya para wali, yang dikarang oleh Syekh Jainuddin bin Ali Al-Malibari, yang diterjemahkan ku bahasa Sunda wa al-mukarram al-alamah al-alim al-alamah sahibul fadilah wa jengan khair afandi pimpinan pondok pesantren Miftahul Huda Manojaya Tasikmalaya Jawa Barat. Yuk kitab oge di editor, diedit ku Al-Haji Jaji Abdul Jafar, Jaji Abdul Jabar. Kaum muslimin rahimakullah, sumangga orang sami-sami ngadangukeun ngabandungan ieu kitab nadoman Hidayatul Adqiyah, wabil khusus ke para santriwan santriwati anu aya di wewengkon Pasundan atanapi wargi-wargi Pasundan sakedik. Mugi-mugi aya manfaatna, wabil khusus ka Majelis Simkuring anu mana Simkuring nuju larasan diajar, mudah-mudahan aya manfaatna kanggo urang sadayana umumna. Amin ya robbal alamin. Pilih yang kolong kana waktos, mangga urang sami-sami ngabandungan ieu nazom Kifayatul Adqiyah. Alhamdulillahil muwaffiqil ula hamdan yuwafi birrahul mutakammila nyanggakeun puji ka Allah anu masihan tulung kalayan muji nyukuran nikmat salila lila. Summa salatu ala rasulil mustafa wal ali ma sahbi wa tiba'i wila rahmat salamu tetap ka kanjang nabi ka kula wargi sahabat nabi tiba bahla. Kaum muslimin dadina dua bait nadom ieu nyaeta anu kahiji hamdalah muji ka Allah subhanahu wa taala anu parantos masihan pitulung taufik sareng hidayah ka urang sadayana. Alhamdulillah urang tiasa lebet kana agama Islam, jalan anu lempeng nyaeta agama Islam bieu, anu mana oge urang bersyukur atanapi panjatkeun rasa syukur ka Allah Subhanahu wa taala parantos masihan nikmat salamina salilalila salamina tibarang kubra ka alam dunya nepi ka ayeuna urang hirup. Allah Subhanahu wa taala parantos masihan nikmat ka urang sadayana.
Anu kadua salawat sinarang salam. Mugi-mugi dikucurkeun, dikocorkeun, dilumusulkeun, dicicikeun ka Kanjeng Nabi. Ka Kanjeng Nabi Al-Mustofa. Anu dipilih, anu mulia. Jadi salawat ieu hikmah sareng faedahna kanggo urang khususna. Da Nabi mah parantos pinuh, ibarat gelas parantos pinuh, urang kaluberan, kacepetan, kacipratan, ku barokah mau salawat Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Oge kakula wargina, para sahabat, para tabiin, anu mana aranjeuna satya kamantena ka Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan urang oge termasuk umat na umat akhir zaman ieu, mudah-mudahan kaluberan ku salawat ibaginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Kaum muslimin rahimakullah, tadi dan mukadimah ieu hamdalah sareng salawat urang sami-sami teu kenging dikatungkeun. Janten mukadimah teh anu kahiji salawat alhamdulillah, anu kadua salawat, anu katiluna amma ba'du gitu ya. Mudah-mudahan dina mukadimah ieu urang sadaya dipasihan berkah anu satrasna urang, mudah-mudahan tiasa ngaos kitab Nadom Hidayatul Adhiya itu kipayatul adhiya ieu. Oke, mudah-mudahan urang keing berkahna. Amin ya rabbal alamin. Sakitu anu kapihatur kira langkung ngajadi tawakub. Walaupun minkum, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.